Jaya Sapa. Iktim Sakambangan. Didongeng karangan Kileksa yang menincap bagian ke-23. Kasus dari kaum damu Mang Jaya ngaturkan milu jengah damukan mugi katampi kalian kabingahan mangga para mitra nyangakan carios nyambung judulna balik di Nusa Kambangan karangan Kileksa. Lila di antarana Torojo Biimai datang trui meresan parabot kana rak piring sorak terang-terang trong meniganeng manggana rada ngarenyak dapuguh keur ngalamun jung manehna nangtung terus muruk ka dapur pok nyarita ka pamajikanana mae akang rek ini teula rek dukungan bahwihara ngara isu keneh beurang mah bising manehna liar ke hese deuing ke nepunganana. Namun ada hal lagi tukang gana, apaan sama gus ngebuel. Tinggal ngakil bungku dengan ayah keneta pais kini-kini. Jawab Biimai bari ngareret sakiling. Tui meresan piring anu menang umah, ari manggana ngajawab bari ngaleos. Angkewe berang aina macan hayang dahar. Manggana terus turun ti imah, Biimai mah tu direret dui. Leos ini tinggalkan imah na ngajung-jung ka imah bahwihara. Nuka beneran rada anang jeng manggana malah mah misah RT tapi salemur saja jalan manggana tepetot-petot mikir-mikir piceritain utama namah kerebu buka dasok hese pok arik minjema beda deui jeng perlu sejen tapi ari-bari lempang mah tepung nah harita teh samemeh kepikir geus tepi manten harita manggana geus aya di pakarangan imah bahwihara. Kabeneran harita bahwihara keur diuk di tepas sorangan bari melenyun udud bangun nikmat nater panon meni peureum beunta hasilna nyerebung kaluhur pangapun tenggan jisim abdi sejana tamu manggana uluk salam bari manggut manehna nangtung deukeut golodo oh geuning manggana haturan mang sok ka jero atuh jawab bahwihara bari nungkakeun panto kalacat manggana unggah bari mamandapan. Cong ngajak heula sasalaman gap ku bahwihara di tampanan. Geus kitu pok bahwihara nyarita deui. Cok, mangga calik manggana. Aya naon ieu menitang hina sikieu? Hatur nuhun atugan, ieu teh abdi teh sumuhun hoyong nepangan we ka juragan teh. Jalanan pantos lami teu nepangan, jawab manggana bari gek diu. Hatena rada tagiwur diukna teu bisa ajeg. Oh, nya nuhun atuh. Dan nya mangkanya magis lila teraka tempo-tempo. Soka mana wae atuh liar teh. Bejana soka kota cenanya. Bener teh. Bahwihara nyanya meni someah naker. Datara cukeng ari kasemah mah ngan lamun kan rek nginjem duit atawa pare sok rada murengken. Beungeut ngarada reueuk harita ge. Can aya nu nyurigakeun nyarita ka someah keni. Leres pisan gan suun. Abdi teh sok liar ka kota maksad mah. Bade ngadon usaha nanging nyakitu teh awe seueur pisan gogodana abdi teh nuju tiis aina tegan manggana nyoba-nyoba nerangkeun ka aya dirina susuganan ari nu aya nu kaharti mah ku bahwihara
Tapi hanya kalbah wihara temikir kadinya kalapok nanya dinu seje. Oh, gitu. Hari ayana kerbarai atau aku maha. Si sinarion aja dilemur gini. Dah biasa nak mangan ukur bima ini soka panggi teh. Si gana kercuti merenya nungguan si jabang bayi. Hehehehe. Semuhun ganu jupere abdi teh. Malima parantos dua dinten sokaya we dirorompo ngantos-ngantos si utun inji. Jawab manggana sanginahna sabab sabener nama tepati purun. Nyarita nukitu teh sok mata kasuat-suat. Dapubu hal etapisan anu matak ngajadikan kabingung teh. Oh, syukur atuh. Siganya ge senang mangga namanya sabab bunga poe usaha di kota. Balik ka lembur teh ngan kari senang nawe meureun. Diuk bari ngalepus udud. Git loba pamajikan reuneuh. Cik Bawihara kalah siga nu mapanas. Puguh hate manggana rada ngaheam sabab caritaan Bawihara kalah ngajauhkeun. Kana harepan manggana cigana ipis harepan kana dibere nginjeung. Lantaran Bawihara kalah nyangka loba duit ka manehna tapi pok ngajawab. Leres gan kitu pisan kaayaan abdi teh nangingung sakadar dina impenan da kanyataan maestu sabalikna pisan. Par, nakumaha kitu maksud manggana teh? Naon sababnya abet los-los kana perkara ngimpi? Asa teu kaharti ku abah mah. Bawihara ngarasa kaget panon melong ka manggana. Ari manggana rada ngarenyag tapi akhirna mah jadi nekan. Pok nyarita kalayan daria. Kieu saleresna magan abdi teh. Nah aja pisan nepangan ka juragan teh margi aya maksad nu kalintang pentingna. Manawi aya kawaningan galih tigamparan nu kersa luntur manah ka ngulungan di sim abdi. Anu nuju bingung sarta nuju nanangan ka susah. Nah aya naon di mata kelareuas deung? Bawihara kacina kagetna paroman roba. Jadi reueuk sabab geus bisa neguh kana eusi hate manggana. Dumasar kana caritaan tadi. Sumun mugi teu janten rengat galih we abdi teh ngahaja pisan nepangan ka agan teh. Bade munut sih piwelasna tigamparan manawi kersa luntur manah mikawelas ka diri abdi. Manggana jadi bulak-balik nyaritana siga nu kagok jeung geumpeur. Bawihara tamah kaget. Naon kitu? Naon atuh nu kudu ditulungan deui teh? Cing nyarita atuh nu bener. Teu kudu arula ari leuh matak lieur. Bejakeun anu pentingna, mun sakira gancang kahardi. Kuring masuk liur ga bandungan ate. Sore am neguna. Naon maksud banggan ate atuh? Cing gara carita kenu jelas. Bawihara bangun panasaran. Atur nuhun gan abdi teh saras nama nuju bingung. Nuju seepun modal mangkani gaduh bayari muka lintang penting. Tah ku jalanan kitu abdi teh badena dapi tulung we. Tigamparan mugewe kersa masihan namut ka abdi. Mangrupa artos tah kitu juragan. Cek manggana bari terus ngeluk tungkul. Hate narada dagdidug nunggu-nunggu jawaban ti Bawihara. Ya jantung geus ratung tutunggulan tapi bisa gigireun ti eta. Geus ngarasa ngemplong hate. Lantaran harita teh geus bisa ngedalkeun pamaksudan nu sabenerna. Perkara digugu jeung teu namah urusan paneuri, nu penting mah geus dibejakeun. Ari Bawihara barang ngadenge caritaan manggana teh meni kerung. Paroman ngadak-ngadak jadi hasil manyun si ganukir boga kakehe. Sakedapan manggawena colohok we bengong, bari netep ka manggana. Puguh nu ditetepna menite puguh rasa. Manggana jadi salah tingkah, geus tungkul terus dangah. Geus dangah tungkul deui daerah dipelong bae ku Bawihara. Ari jawabanana can aya keneh bae, akhirna manggana ngupat dina jeroning hate, bari tungkul semua ajri. Cing atuh nyari ka ide. Kumaha atuh idenya? Cing atuh nyarita ka dinya. Mangada aya naon ieu teh? Para wargi sadaya. Kumaha atuh para mitra manggana harita ngagerentes jero hatena teh? Kuharare se ari ieu beunghar boro-boro merena rek ngajawab negeun milila. Mun meni maha kitu ngajawabna teh. Bener maheug sing puguh lamun rek mere buru-buru atuh lamun moal mere kudu buru-buru mere naon salahna abong beunghar bari jeung pedi kitu-kitu bae teu cukup ku 5 menit dieu nyarita geus puguh kuhu naon teh urang teh rek minjem duit ka manehna teh tapi dieu nyarita majarkeun kararese nyarita lah jadi liur ngareupan jelema beunghar mah.
pikeun wae lah antep lah. Sabijigan teu kaharti deui kurih. Naharepan jelema kieu kakara ieu. Nah, rada kurang kitu bahwi hara teh. Cing deui geus nyarita bieu ngahulang deui. Kumaha aing atunya nginjeumun ka jelema model kieu? Gerentes hate Manggana bari lumenghap. Bahwi hara jiga nu geus terus rasa diupat ku Manggana pok nyarita. Oh, jadi lamun kitu mah Manggana dari nginjeum duit meureunnya. Jadi tadi nyebut Abah hara rese deh. Maksudnya mah meureun ka harti lah gitu. Pokoknya mah Manggana rek nginjeum duit. Nah, abet nginjeum mah duapan usaha Manggana teh. Naon wae ge naon teh beureun aya. Jeung deui naon atuh make los-los ka kota sagala. Ai naon teh? Kudu nginjeum duit ka dieu mah. Cik Bahwihara kalah siga nu puas teu ngaraskeun kana keur bingung. Leres dan abdi teh bade nambut artos ka agan teh margi abdi teh nuju sesapisan. Usaha nuju mogok modal seueur. Artos teu aya abdi teh priyogi pisan kanggo modal dagang. Sareng kanggo ngabiayaan pun bojo nu bade ngalahirkeun. Margi teu weleh we kedah aya biayana kitu maksud abdi teh juragan. Ceuk Manggana beuki wani ayeuna mah nyaritana sabab geus aya jalan. Wah, pirah ku modal dagang nepi ka beak. Da kumaha tu usahana? Nanaonan make dagang ari teu aya hasilna mah. Tapi teu nanaon ketang sabab ari perkara dagang mah aya rugi jeung aya untung. Atuh sajawati kitu lamun Manggana aya niat nyieum duit, nyata aya bayana asal wani mayar. Busa luyu jeung kahayang kuring. Kumaha sanggup mulangkeun duit kuring dina waktuna? Bahwihara mere harepan. Sok sanajan kadengena rada kasar tapi lumayan matak namahan harepan pikeun Manggana mah pok nyarita. Atuh nuhun gan abdi mah parantos bingah sagitu oge sarta abdi sanggung kamu mayar deui artos. Nulutkeun kapala juragan. Pokona mah asa ditulungan we ayeuna margi priyogi pisan. Heh, ku kuring rek dibere. Tapi teu meunang leuwih ti 3 bulan. Sabab duitna ge dikuring mah eueul cicing. Kabeh ge duit muter anu kudu dipake modal dagang. Apaan Manggana ge nyaho kuring ge ahli dagang. Ahli dagang teh kudu make modal. Jadi duit nu rek diinjeumkeun ka Manggana ge duit modal. Lumantak ulah lila deuing kudu buru-buru dipulangkeun deui. Bahwihara teu kebat nyaritana lantaran di tengah imah aya nu norojol. Horeng para mitra, Burati ah nu geus kasohor rada pedit jeung hararese. Tara beunang diajak badami sok mawa karep sorangan. Malah Manggana ge harita meni ngarenyag sabab bisa tadina mah hoream adu hareupan jeung Burati. Sok hoream adu renyomna tapi da puguh pribumi. Teu burung nyaho. Kana kaayaan di imahna kitu deui kana kadatangan Manggana. Burati ah teu nyahoeun pisan malah mah geus ditatadi ngan kagok ku pagawean. Tapi barang ngadenge Bahwihara nyebut-nyebut perkara duit, Burati ah meni curinghak nu akhirna nyampeurkeun ka nu keur ngobrol. Harita gegek biuk dina korsi gigirin Bahwihara. Aya naon ieu teh Abah? Meni teu beja-beja siga kababu we nya geus dianggap tunggul kuring teh. Burati ah ujug-ujug geus sewot we. Panon mundelik ka Manggana geus kitu ngareret ka Bahwihara. Nu ditanya ngarahuh narik napas panjang bangun anu seungga. Rek cacarita jeung Burati ah teh lantaran Bahwihara geus apal kana adat pangadatan pamajikanana. Sedang Manggana teu loba carita cicing we ngadagoan naon-naon nu bakal diucapkeun ku pribumi. Mula gagabah nyarita teh Ratih ah. Nah, betara sabar hirup teh. Kitu-kitu wae meni ambek cing atuh sing boga pikiran. Cik Bahwihara bari ngadilak terus neureuy ciduh siga nu nahan amarah. Sabab teu panuju kana kekecapan pamajikanan anu kasar garihal. Ih, Abah mah baku ari geus mapatahan teh. Apa anu geus lila mah jadi pamajikan Abah teh? Kuring teh geus lila piraku can wareg mere papatah jeung ngapepeling. Ayeuna mah lolot catur, wah sok geura jawab. Keur ngayakeun babadamian naon ieu teh? Mun bangun dari anak keur geuning. Cik Burati ah bari neuteup ka salakina Bahwihara meni kakarot. Tapi teu wani ngambek pok ngajawab kalayan tenang. Ieu Radia. Abah teh kadatangan ku Manggana anu maksudna rek minta tulung ka urang ku jalan mere nginjem duit cenah rek dipake modal dagang jeung ngabiayaan pamajikan nu tereng ngajuru tak kitu nu jadi pokona mah teu loba nu diurus atuh
Dan ku awate janji bere sama bayi nakir dibere hila pepeli supaya gampang dina mayar na ulan nepikin ke telat. Tak itu nukir dibana mikin teh. Asana matu mata kerugi atuh bana. Cek saha atuh mata kerugi gagabah nyarita teh abah mah. Saha nu teu dipikir na. Teu dipikir heula nyarita teh. Jadi yang duit teh hese. Berarti ah meniti popolotot si jana mati satuju kenapa madegan bah wihara. Itu si Haji anakku mah pemikiran mana aduh. Ya bah, yang duit teh hese. Nyahu hese siapa bicara ayah nungicinan duit aduh. Bah wihara nempas. Panon mureleng kaburati ah kubuh. Burati ah jadi tamah nafsu kok ngerus gendai carita anan. Kuring yang ngerti abah, cicing mehela tuh. Kuring tecan parat nyarita. Nyangan duit hese, usaha-susah, balantik pered. Tapi ngaluarkan mah babari. Tapi gering mata karuk sakta. Ngaluarkan lagi. Mana teh? Lantaran mata... Iya. Naon teh ngorowot tanugis ayak. Hari di alana hese, mata ulah gagabah ngaluarkan duit teh. Ulah sagabayah jeng ulah hayang kapuji. Tali tihela sing bener, narek bisa mayar atau moan nginjem teh. Ini juga babari abah mah. Cing atuh sing taliti bisi hese mulang geunana. Apan urang keneh nu rugi mah. Cek Burati ah bari muncereng panon molotot ka bah wihara. Manggana mah aya harita teh para mitra leungah Bandungan sigana teh dianggap tunggul kaduru. Da teu direret-reret acan ari bah wihara meninggal huleng. Manehna marasa kaget ngadenge caritaan pamajikanana. Nu taya pisan aling-aling. Padahal hareupeun manggana pisan malah manggana meni asa disebit ceulina. Asa panas kana hate, matak nyentung kana jajantung. Tapi dalah dikumaha da geus kitu kaayaanana manggana ngan ukur neureuyan cidu bari ngeluk tungkul manehna tumarima kana kaayaan kitu. Sabar hatia sabar. Sok cicing heula sagedeung abah rek nyarita heula ka manggana. Sabab tadi teh can parat nyarita teh. Cek bah wihara bari ngarewet di kamanggana tapi samemeh rek ngomong geus ditempas di kuburati ah nu hatena geus panas ti tataliken. Nah soheula para mitra jadi teras-teras kan lah ya. Wah ya geureun-eureun ayo pacenta-centa para wargi. Nah soheula ngaso-ngaso.
Teh para mitra kubah wihara Burati ah kalah kanyeran. Abah nukuru cicing mah kan kukuring rek ditanya. Burati ah penunggu jawaban tibah wihara ok nanya kamanggana. Anjen rek nginjem duit teh deres gan gitu gimana widipasihan da upami teka widian ma abdi teh moal maksa gitu arikanu abdi magan. Jawab manggana menisopanaker padahal dina hate namah meninga geremet habakat kukuhil ngkongang mah hayang nyabo. Ehola, perkara dibere jeung teu dibere mah urusan paneuri. Aya anu leuwih penting teh eta. Ari anjeun sanggeu pikeun mayarna atawa henteu. Saubah nginjem teh kudu wani mayar. Hayi ninjo bisa, hayi mayar teu bisa, rek kumaha? Ceuk Burati ah bari neuteup nyarita tetep matak nugak kana hate. Sanggeumdan jawab manggana bari mangu. Syukur atuh ari sanggup mah, tapi sing inget, lamun teu bisa mayar dina waktuna. Anjeun kudu bisa narima karena naon-naon nu dipenta ku kuring. Atawa ti ayeuna kudu nyebutkeun borahna. Rek naon nu diborahkeun ku anjeun? Cing kuring hayang nyaho, na tanah atawa sawah? Tanah darat, na imah atawa balong? Sok geura caritakeun ngarah puguh misiranana. Cing. Abdi mah pami gaduh barang kitu mah asa moal namut artos ka juragan pangna abdi namutkeun ku jalaran teu gaduh sum. Aing pami kedah aya borang mah sawios lah bade ngaborahkeun beuheung we abdi mah. Katampi nuhun teu katampi teu langkung juragan. Manggana jadi nekat ngajawab sakaina. Dapur heuay teh sadayana lantaran geus teu kuat nahan kakeuheul dina hatena. Aduh. Nah geuning meni royal kitu. Narek tega anjeun ngaborahkeun sirah jeung beuheung. Kumaha ngaduitkeunana eta teh? Burati ah jadi mureuleng ka Manggana hatena rada tagibur. Ih, telangkung juragan perkawis eta mah bade kumaha bade kumaha carana ge. Nya bade dijagal, bade digorok ku bedong. Mangga wae nyangakeun telangkung kapalai juragan. Jawab Manggana bukiwan. Cek pikirna geus kagok asong, pokona mah asal meunang duit. Ari duit geus meunang mah urusanana kumaha jaga. Ngadege jawaban Manggana nu tegas jeung wanian, Burati ah meninggah huleng. Tuluy ngareret ka bahwihara tapi teu nyarita neuteu pe juga nu menta dipangjawabkeun. Untung nu direret Surti pok bahwihara nyarita. Geus lah. Ulah nyaritakeun nu kitu. Lain nu kitu nu dimaksud ku kuring. Lantaran ngaborokeun beureum mah jaman baheula, jaman teh kodok di leubuan. Malah mah beuli ditu keneh. Ari pikeun ayeuna mah asana teh teu kudu nu kitu leh. Atuh kumaha radia? Ulah kabila-bila teuing make jeung main kaboros sagala rupa. Hayu geus sanggup bayar mah nyenggeus wae tuh teu kudu loba teh ngajura. Ayeuna mah kieu rati ah, mangga da dibere atawa moal.
Sebab kami mah geus heula kecap tadi. Rek mere ngijem ka manehna teh. Bah wihara nanya kaburatia. Meuli tanya kalangka huleng manehna mikir-mikir heula dina hatena. Sanggeus rada lila kakaranga jawab. Nyampe kue bere atuh tapi kudu inget kana kewajibanana. Kahiji kudu buru-buru mayar kaduana lamun teu bukti dina waktuna. Kudu sanggup narima hukumanana. Keun bae teu aya borohna oge. Ya gaduh. Syukur hari gitu mah kumari anjeun. Manggana. Nang ngarti kana caritaan pamajikan kuring. Cik Bah Wihara bari ngareret ka Manggana. Ari Manggana geus panas hatena ayeuna mah nyarita biasa bae. Malah mabuki kasar, sangguplah keun ka harti ku kuring ge pokona mah. Sali bere nginjeum we ayeuna da moal burung dibayar. Ulang ahnya teuing ka jalma leutik teh kilang bara mere atuh mere-mere nginjeum. Oh nya syukur atuh. Hay jual mere mah atuh da kudu aya aturanana mere mah. Hay jual mere nginjeum da biasa jelema mah nginjeum. Kuring nginjeumkeun biasa. Atuh meureun anjeun rek nginjeumnya teh naon asa sanggup bayar. Hay jual mere mah da kudu ka harti atuh mere mah. Da kudu ka harti lamun kuring kudu mere ka sararea rek kumaha atuh kuring. Sedengkeun kuring usaha ge sakieu seuseutna kitu. Tak itu bising tanya oma. Langkana, heg mau gitu mah kukuring rek dibere. Tapi lamun pamajikan mana geus ngajuru, ieu duit kudu dipulangkeun deui. Cik Bah Wihara bari neuteuk Manggana unggul tanah satuju. Muratiah ini ari Manggana jeung Bah Wihara neruskeun babadamian. Manggana nerangkeun duit nu dipikabutuh ku Bah Wihara. Dicumponan kalain dijanjian kudu buru-buru dipulangkeun, sok sanajan jang cina beurat. Kumanggana kapaksa disanggupan sabab kacampuran ku keuheul kaburatina. Sanggeus sagala tarapti sarta duit geus katarima Kumanggana. Harita keneh Manggana pamitan ku Bah Wihara di idinan. Manggana mulang bari mawa duit dibarengan ku hate nu panas. Sedih jeung perih asa dihina kaburatina. Bekilila Manggana beuki jauh ti imah Bah Wihara leumpangna meninga gedih. Bakat ku hayang buru-buru tepi ka imahna hayang ngabudalkeun eusi hate ka pamajikanana. Saja jalan Manggana manyun wae lantaran keuheul kaburatiah nu dianggap hina ka dirina. Harita kirawan cihaneut moyan panon poe can pati luhur kira-kira jam 8 leuwih. Srog Manggana ka imahna kasampak teh pantomolongo. Diimai keur sasapu di tengah imah kalacat Manggana unggah ka imah. Gero ngagorowo ka diimai. Imai. Imai, urang heula sasapuna. Akang aya picarita anu penting nyeukeun bae da babari sasapu mah, cek Manggana. Bari gek diuk dina palupuh di tengah imah. Aya gek korsi teu didiukan sabab hayang nganjengah ngahunjar lanyang hunjar lamar ngarah laluasa. Ari bi imah meni ngarenyag sabab nempo salakina ge segara da gurudu bangun rusuh. Atu gek diuk lalaunan hareupeun salakina. Sapu nu masih keneh dicecekel. Ya naon ari Kang Ganda datang ka imah teh ngadon gogorowokan. Cing atuh sing era ku batur bisi majarkeun aya naon-naon. Di imah maido ka salakina panon molohok semu panasaran. Geura Kang ditu damai asa ditincak kulu ku ngaran Sirati ah. Da cacakan mun teu aya pangabutuh moah. Sigana dibeakeun tadi oge moal disesakeun tuman. Panas hati teh, cili asa rawing, ngan untung we barang dirampat teh cili jejeng kene. Can rawing sakumaha cekra rasaan. Duh, disangka Akang poye bakal menang penghinaan ti jalman kurang sesetrip. Manggana kalah kukurutus caritaan nyarita naka pamajikan si ganuti dipalire. Dapon maneh nawe nungunah para mitra sadaya. Harita teh, tina awahing ku hayang puas ngejejeleh buratiah. Pamajikan pun ngajeleh buratia. Pamajikan Manggana ngahuleng colohok bengong mata si meuteun da puguti ngarti kana maksud jeung tujuan salakina. Kunaon ari Kang Ganda nyarita teu puguh lalakonna ujug-ujug tengahna we Akang teh. Saha nu boga lalakon teh Kang Ganda? Naon sababna Akang nyarekan jelema eueuh di dieu? Cek diimai bari neuteup ka Manggana kalah ka tipe pertep Manggana ngeupulkeun peureupna. Terus diadukeun bangun gemes atuh meni ngabretu. Peureup anu hayirna mah Manggana nyengir. Peureup diadu teh para mitra. Da nyeri atuh sasat ngadukeun tulang galah. Tulang ieu tulang leungeun. Aduh,
Ang jado, aligin nyeri koko de. Gusto nyong desugan de mo akil karasana. Poin nyeri ari dicarikan ku batu. Kang ana eling hente kang. Kunaon atu akang teh datang ka imah sigan kurang saeunan. Eling atawa hente. Cik mi imai bari melong ka manggana. Nu ditanya kalah kakerung sigan teu ngarti kana caritaan bi imai. Tapi akhirna manggana sadar terus ngusap banget pok ngajawab kalayan tenang. Kieu mai hampura akang teh nya sabab geus ngabarumbahkeun ka maneh. Tapi nu jadi lantaran mah akang teh kacida keuheulna ambak jeung benci lah ka siratian. Pamajikan bahwihara da cacakan mun teu kaburujeng pe masigana, akang moal kuat anu akhirna bakal aya kajadian nu teu dipiharep. Tapi untung eta teh kajadian akang kuat kenehan amarah. Tuh nah bet kitu atuh Kang Gana, naon atuh nu sabenerna? Cing atuh geura bejakeun buru-buru, ngarah kuring ngarti. Lamun tak lieur ngabandungan caritaan Kang Gana mah, sok bulat beulit siga orai naik. Aya naon atuh tadi teh? Tos pasaya Kang teh? Dimainanya deui bangun teh sabar panon meni oloho. Eug mai keun ku akang rek dicaritakeun kabeh, kieu geura lalakona teh, sok bandungan cing taliti. Cik Manggana bari terus nyaritakeun naon-naon tadi kajadian. Sakabeh caritaan Manggana jeung Bahwihara katut buratiah ku Manggana. Ku Manggana dicaritakeun kabeh. Saeutik ge teu aya nu kaliwat, malah mah nyaritana ge sok dibarengan ku pepeta tina awahing ku hayang tandas pisan. Bi Imai nu ngabandungan meni gogodeg kaget campur jeung reuwas lantaran tangtu eta kajadian teh bakal aya buntutna. Sanggeus Manggana beres nyaritakeun pangalamanana, Bi Imai nu panasaran pok nanya. Ari duitna dibere henteu Kang Gana? Ari duitna mah dibere mae, malah mah cukup keur ngabiayaan ngalahirkeun sarta sesana bakal cukup keur mayaran hutang. Keun perkara soal dagang malah akang rek neangan deui. Rek nginjeum ka babaturan waya di kota, ti dieu mah asal mawa keur ongkos we wungkul. Jawab Manggana bari rada dumareda. Sabab dirasa-rasa mah kusarat, kurasa dipikir-pikir kupikir bet ngalangsa. Manggih kajadian kitu teh, asa teu aya pisan hargana hirup teh. Tetela beurat Kang Gana, kuring mah tibatan bungah kalah kang rasa bingung. Lantaran menang duit lain menang usaha, tapi menang nginjeum. Sajabat kitu nginjeumna teh diumitian ku ribut, panang siang kadituna ge bakar ribut. Sabab beda kana hate asa teu puguh rasa. Hariwang jeung salempang sieun matak jadi goreng ka sarerea atawa matak cilaka. Cek Bi Imai bari ngalima panonitip kaluar. Narobos panto nu muka saeutik, panitipna siga kosong molongpong bangun anu jararau panilungna.
Mitra Kaundang. Harita manggana tuluy nyarita. Ih, ari manehna bet loba teuing pikiran sanajan meunang nginjeum geukeun bae atuh. Pokona mah asa bisa hirup we, lantaran ari jelema mah moal leupas tina perkara hutang. Nu penting mah kudu tarima kana hutang sarta sanggup pikeun mayarna. Nah, make kudu salempang jeung hariwang sagala. Kumaha Kang we atuh maneh mah asa salamet we. Urus budak nukur di kandung bisi mata kureng kahareupna. Omat lalu pikiran mai sing percaya we ka Akang. Manggana nyarita bangun teuing ngalalemukan hate bi Imay. Ngarah gede hate jeung tiloba kasieun. Padahal ari hate mah manggana ge sarua bae ngarasa lewang. Sieun kitu sieun kieu bisi kitu bisi kieu maklum geus goreng tinimitina. Kuring ge percaya ari ka Akang mah sabab kabela jeung kanyaha Akang ka kuring geus karasa sarta katarima pisan ku kuring. Tapi kuring mah salempang ku kajadian tadi teh bisi goreng akibatna. Kumaha lamun Akang teu bisa mayar hutang dina waktuna? Apan matak cilaka meureun rek kumaha Akang lamun geus kitu? Bisi bae tetep ngarasa hariwang. Katara paromana kurang beran. Malah mah manis sempias jajantung niratung tutungulan. Hatena tin seredet lelewang jeung palaur loba karisi jeung karempan. Nyaku mah kewe mae da Akang boga pikiran. Rek usaha we sate kapola supaya bisa mayar hutang dina waktuna. Ceuk rarasaan mah waktu tilu bulan mah cukup keur usaha teh. Tangtu hutang teh bakal kabayar, ayeuna mah kop geura tarima ta duit. Geura bayaran hutang sesena simpen keur biaya ngalahirkeun. Kitu we ayeuna mah mae omat mah rek loba pikiran. Sing percaya we kana kasanggupan Akang, da Akang mah ngalalaworakeun kana hutang. Itu nanaon ari kitu mah Kang, keun ieu duit teh urang gunakeun ku kuring. Mudah-mudahan aya mangfaatna sarta mudah-mudahan sing bisa buru-buru kabayar. Marah salamet sarerea. Cik Imay. Akhirna lea hatena. Najan bari jeung kurang sugema oge teu burung we duit teh dicetampanan. Mangin rada ngaleper rebet ngadadak. Paranas tiris ngarampa duit teh. Ari manggana pok nyarita deui. Oh, bener kitu pae pira gunakeun eta duit teh. Keun bae sanajan meunang nginjem oge da bakal dibayar. Perkara nu bakal kajadian mah ulah wae ka dipikiran lantaran aya keneh di mun di aya di hareup. Bisa keneh dipikiran deui sok ayeuna mah geura teruskeun pagawean teh. Akang geus sayang dahar ieu geus asak samua acan. Asak samua malah mah geus sadia ka atuh kuring rek nyimpen heula duit. Ka kuring geus canahar ongko. Lalu di Imay bari nyimpen heula duit. Jeung nangtung sup ka kamar sarta tilindak kadenge mukakeun lomari. Ari manggana teu loba carita kojengka ngadeukeutan kana meja makan nurada redo. Tidinya geus sadia sangu jeung deungeuna. Kulantaran geus teu kuat ku lapar celebek manggana ngamimitian dahar teu ngadaguan pamajikan heula. Teu lila torojol di Imay kaluar ti kamar. Terus nyampurkeun ka manggana nukur dahar. Sigana mah geus lapar pisan kanggana teh nya da eta meuning teu sabar pisan geuning. Cik kuring geus sasarap heula tadi teh. Cik Imay geus duduk dina kursi nu hiji deui samemeh ngajawab manggana neureuy heula meuning ceuleug geus kitu pok nyarita. Bener mai. Geus lapar pisan Akang teh sigana mah beuteung teh capeun. Kudu dicarekan ku si Latiah. Terus tuh jeung awewe teh kena-kena bonghar ngahina pisan ka Akang teh. Manggana nyarita ngacapru kalah kalos-los kaburatina yang tadi ingin peta kasar kamanehna. Si gana mahatena netili pisan. Ih, ari kandana dahar-madahar we si jongjon ulah bari kukulutus pamali mata kabuhulan emal di Imay bari terus senyuksan terus milu dahar jeung manggana tapi kurang pon malah muntuh inget kasalaki mamanehna moal dahar. Tapi bisi salakina kabawa tinginah dahar, mumatak maksakin baik. Adi manggana kenyari tadi celembak nahan cadi alasna, mengalimban ponyo pisan dapuduh laparna lain bodoan. Sareng sena dalahar manggana jeung di Imay dariuk di tepas hari, duanana pahulang-hulang sigana bingung. Panon manggana melong kaluar, letup kana tatangkalan anu dauna peran, malah loba anu ngalakai. Tik jenu tingangan karirang-rangna da puguh harita teh usul halodo nu kacida bangetna tangka kai sigang rek pai
Kayaan es di letak pikirin yang siga-siga ripuh pisana ke kehujanan. Lir ibarat kaayaan manggana dinadanget harita. Hirup nasa saat ayah dinetumpung nyawa, pikiran rungsing hatena susah. Meningan kena tangkal kaimah kahirupan manggana tehkir ngarang-rangan, salilana nunggu hujan anu bakal ngahuripan hirup manggana. Kenaon hurang wae kanggana? Lumayan yang mikian nyarita manggana rada ngarenyan terus nyesak dingin. Rehat marik napas panjang pok jawab bangun sungkan timarita. Arita aya nu dipikiran mah tapi ulah ngahuleng kitu. Sinderang da geus dieu nasib urang mah sugan mah kahareup aya robahna. Keun da kuring rido najan mangis kajadian kumaha bae oge. Ulah salempang kanggana mun oge sindungan we ayeuna mah. Da dieu geus meunang najan nganyindung oge da bakal kabayar. Dijumain ngorocos ngomong sorang. Malalengi hate salahina bisi keur mikiran perkara nasib. Ayo nama diimai nu sadar jeung tawakal lantaran geus kapikir sagala rupa. Ari manggana ukur ngarahuh narik napas panjang. Terus leuwihan ciduh siga nu susut pisan. Da bener para mitra pikiran manggana teh keur dingin mikiran pilampahna. Akhirna teu. Ceritanya heula para mitra carios nyambung nuju dieuna balik ka Nusa Kalangan. Insya Allah ini kurang terakhir di bagian kedua. Jaya para kancan mudah-mudahan para mitra selalu para warga mulia langsung sahur bahaya care di nama dengan kemudian dengan jenazah hati kami kasih pun lama tidak pun berkedar sampai tak tiba kata kami menuju kampung baik.